Geus strike deui wae acir teh euy. Strike kadua, guys. Tah, joran melengkung tajam, aduh nikmat. Paingan ngajak ngablor ka dieu euy teh ti kamari teh. Karek dilayanan ayeuna ku Mamang tuh. Jujurna, web siap-siap web, awet-awet lampu. Aduh, ieu mah euy sarua gedena cigana tadi. Sarua rata da. Ah, mantep euy. Mang Lili teh kabita kitu ya Mang Deni ya. Aduh, Mang Cece, oh, Mang Edi Fiction. Mang Oso si bos nataran terus ya guys dua kali. Tuh laukna disorot tuh si web tuh. Anjir. Wes. Wah, ieu mantep woi. Leutik tapi mantep ieu mah. Guys. Ah, mantep ieu mah euy. Ieu teh ieu spotna rasa kolam ieu mah. Solokan rasa kolam, guys. Kalam cak lah wet-awet. Bisikan leutikna nyangutna awet-awet teh pokona mah ieu mah. Tuh. Oh, kemarin kasih si lah. Tuh, untung buka kameramen ya Hana. Tuh, itu kedi ayah. Jorannya. Aduh, jorana euy, bangenan. Aya bahan di cokot di ka imah ya mah euy. Tuh, guys, tahu kena, guys. Mantep gitu euy, rata segede gitu nya. Sok ah. Strike terus, guys, is 2 ye. Kada mati ya, ciwit. Cep. Wajir, si eta euy. Krep. Oh, kade. Krawak. Tah. Aduh. Si mantep, bro. Tuh, bisa percaya, guys. Kadua, tah. Itu satu. Iya, satu. Tah. Rata, iya, mah, iya. Oh, bener, iya. Oh, iya, rata, iya. Kumpulkan lah. Dirilis deh, iya, mah. Bisa kununya trum, bang, pokok nama. Ah. Mending digoreng, gitu, nya. Bos kumah tuh. Aduh, mantap. 2-0. 2-0. Alah, ieu can dipasangkeun tah. Ieu geus ah lanjut ah.